Padahal orang teh
sabenerna nunggu waktu arek migawe kewajiban perintah di Gusti Allah nyaeta salat fardu anu lima. Da pagawean mah eueureureuna jeung eueuh beakna. Leres kitu nya. Mangawe geura ayeuna dicoba. Urang dibalik ayeuna mah. Siasatna jeung strategi. Begitu dur waktu duhur mong adan nyelukna muadzin hakekatna Allah manggil ka urang geus eureun we urang pagawean buru-buru urang ngalaksanakeun nohonan kana panggilan di Allah mun dina pelaksanaan perintah haji mah labbaik dina salat ge sami labbaik urang teh nohonan kana panggilan ulemanana di Allah Subhanahu wa taala. Geura ari geus beres mah urang salat. Der deui kana dudunya pek wae. Dingang ka barang ngong deui ada dina waktu asar. Cereun. Buru-buru bae. Ulah ieu mah tuluy da kagok teh nepi ka reueup asar teh ari ka magriban. Atuh urang teh sibuk mana teh husu mana burung busuk mikau teh kana. Etanya hiji tah kuncina urang teh nunggu waktu di mana manjing na asup parentah Gusti nyaeta kewajiban salat fardu anu lima waktu tos we eureun pagawean mah da moal nepi ka beakeun sabarang kada hengke sanggeusna salat beres salat jar deui diaturna kadua perkaraana naon tadi nunggu waktu urang rek di salat ge mah teh eta mah kasayangan para ahli waris keluarga sadayana kasia jelema anu karaka masigi tari geus maot hayang disolatkeun di masigi kebuka cendrawanya tapi nya teu bae da eta pamareunan maot katepi teu bisa kumaha kumaha wae urangna. Kira urang arek nunggu di salatan. Wallah a'lam. Sadayana eta ngeunaan maot di rusak ku Allah. Di mana lamun tumiba datang teu bisa ditawar-tawar deui. Nah, dua we. Nyaeta hiji nunggu waktu manjingna sholat sebagai parentah kewajiban di Allah kamu kurang langsung kurang digawe entong dikengke deh ciksa robah dan robah robah strategi yang siasat kedua nunggu waktu disolatkan. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah rahimakumullah, kurang coba bahas saka membuat sipuri di mana lamun kurang tos nekatkeun hate ka Allah Subhanahu wa taala abdi ayeuna mah laras-laras kahirupan teh dina setiap kegiatan aktivitas naon bae tetap anu diantos-antos ternyata waktu di mana manjingna sholat fardu anu salaku urang sebagai hamba diparentahkeun ku Gusti. Nah, ngan meureunan urang cobi urang diajar keneh kumaha cara sholat anu khusus. Ah, ieu pan
sering dibahas tapi keur urang eta ilmu teh teu napal-napal. Keneh ka urang sehingga dina pelaksanaan salatna kitu-kitu keneh we acan yang rutin. Sebab memang kekhusyuan dina salat ieu perjogi urang diteuleuman. Sebenarnya sederhanaan kumaha urang cara ngalaksanakeun salat anu khusyu sehingga Allah Subhanahu wa taala parantos masihan jaminan ka urang sadayana jalma mukmin dina surat Al-Anfal ajun surat Al-Mukminun qad aflahal mukminun. Teman-teman pasti bakal bangja bikin jalma-jalma anu mukmin nyaeta alladzina hum fi sholatihim khasyi'un. Jalma mukmin anu kenging kabagjaan ti Allah eta tos jaminan pasti kenging kabagjaanna bikin jalma-jalma anu dina sholatna dilaksanakan kalawan khusyu. Dina ayat anu sanes surat Al-Baqarah ayat ke-238 Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim hafizu 'ala sholawat wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Raksasa kabeh sholat terutama sholat fardunya anu lima waktu kudu dijaga kudu dipelihara. Kalabat sholatil wusta ayat keterangan tafsir anu menyebabkan sholat musto itu sholat asar. Eta kedah dijaga dirasa dijaga. Bahkan hadis Rasul mengingatkan itu. Tapi mungkin lambungan paus ke orang lebih bahas sholat musto itu. Waqumu lillahi qanitin maka dina ngadirikeun sholat dina ngalaksanakeun sholat. Oma entak kedah niatna lillahi ta'ala bari jeung dilaksanakeun kalawan khusyu. Qanitin ieu teh hartosna khusyu. Nah, patarosanana ayeuna kumaha urang ngalaksanakeun khusyu dina salat sementara urang sadayana ari ma'rifatna ka Allah masih keur kosong. Simkuring mungkin kalebet jalmi anu masih kena tepi ma'rifatna ka Allah Subhanahu. Ah da eta mah teu kalebet jalma mungkin kapasitasna sebagai kiai ajengan boga pasantren puluhan ribu santri hektaran pondok pesantren ari teu acan ma'rifat ka Allah mah eta kunci anu utama pikeun urang modal nyaeta ngalaksanakeun salat anu khusyu. Naon sababna? Sabab lolobana jelema upami ningalikeun kana ayat Al-Qur'an Al-Hakum takatsur. Yen jelema loba bergelimpangan bermegah-megahan dina urusan dunia anu di luar Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu nya. Itu diakui disadari atana binte yen urang sadayana memang ternyata lolobana jelema teh bergelimpangan bermegah-megahan
ngeunaan urusan di dunia di luar, justru kedakna roh urang teh berontak-ontakanna sinaran Allah Subhanahu wa taala. Eta kunci. Numawi salatul wusta di dia disebatkan salat posisina di tengah-tengah. Anu dimaksud tengah-tengah eta nyaeta ruh urang, hate urang. Sebab anu nyata na urang dilaksanakeun salat ayeuna wujudna mangarupakeun jasad anu ungkeun-ungkeun. Tapi rohna mah masih keneh dijajah. Hatena mah masih keneh dikuasai ku hawa nafsu sehingga maripatna ka Allah dina nalika ngalaksanakeun salat hese rek ngalaksanakeun kekhusyuan. Mangga eta urang sadayana kumaha dina ngalaksanakeun salat teh anu khusyuk ngahadirkeun dina hate mung Allah Subhanahu wa taala. Aqimish shalah lidzikr. Dirikeun ku anjeun salat supaya ngingat kaula saur Allah. Lain urang ngalaksanakeun salat teh nyaeta nimulkeun karena ide atanapi cita-cita. Bahkan nimulkeun karena lamunan. Malah anu sering pisan dina salat teh barang anu leungit oge nepi ka kapangih. Kumaha eta model salat kitu sah teu sah? Lamun ternyata dina salat teh pecenggul teh nulungin jam sapotong teh jeuleureun paneer dina keur salat ieu. Ulah salat teh kenging ayeuna lamun peh salat diniatan rek neangan jarum potongan nulungin teh. Lamun diniatan kitu eta salat teu sah. Kade mihape salat ulah ngarupakeun pelarian dina omelan salaki. Atawa salaki salat teh ieu ngahindarkeun dina omelan pamajikan. Masya Allah, dina kenyataanana memang ari kaum hawa teh hawa tuh bibirna geus nepi ka muka hawa. Nya tukang pikiran pepek. Beda jeung Nabi Adam. Balem Nabi Adam alah laki mah tara pati loba teh ngomong. Balemne kalem. Kenaeun kitu memang. Pitrohna eta. Ngan miape dina salat ulah dugi ka urang mata nimbulkeun sehingga ocehan pamajikan atawa salah teh dijadikeun pelarian dina salat. Sadayana ulah asup dina waktu salat keur urang ngalaksanakeun mung kanggo elingna zikirna ka Allah. Api mi salat lirik. Para jamaah rahimakumullah, maka memang sakedana urang muningan atarapingannya mungkin godaan-godaan anu tangtos itu jualan dina setan. Jadi setan teh ngorowelana ka urang buru-buru dina waktu keur salat, memek salat, arek salat, keur salat, geus salat. Tuluy ieu kagoda kaula. Malah nepi ka aya ieu, pernah teu anu diharewosan. Sok wae lah cenah. Jangan bangsa kana ngaji, tinggal
Mun miharep salatna urang nya. Setan teu kira kitu ta. Lembutna, alusna, licinna, nu penting mah salat ulah ditinggal. Padahal salat teh nyaeta as-salatu imaduddin. Salat teh ngarupakeun tiang agama, pikeun urang mukmin mah pikeun jalma iman. Ayeuna pan terjadi peperangan rongga antara Israel dan Palestina. Eta ukuranana aya ulama nyebutkeun make panging jeung tentara Israel. Ditanya, kunaon anjeun ngalamukeun penelitian make longa-longa ka masjid Masjid Al-Aqsa. Bahkan di masjid-masjid sejen kumanena di tempoan. Eta jawabanana sebab kaula jeung tentara Israel rek ngukur sejauh mana kekuatan orang mukmin. Lamun dina salat subuh eueupna berjamaah seperti eueupna ngalaksanakeun salat Jumat, maka kaula jeung tentara Israel geus ngaku elek moal kuat ngalawan muslim. Tapi ternyata di setiap masjid anu musim kuring kanyahoan berjamaah salat subuh nepi ka kolompong we kosong. Aya ari salat subuh nama berjamaah imam jeung makmum paling di luar. Nah sehingga ngarasa optimis ngalawan umat muslim teh gampang ukuranana nyaeta dina waktu salat subuh jamaahna teu saperti leuwih cara jamaahna salat Jumat. Yahudi teh seuneun sarua. Lamun teh nempo urang Islam dina ukuran salat subuh sarua leuwihna lobana berjamaah seperti sida salat Jumat. Mangawet tingali aing salat Jumat euy. Lamun salat subuh mah seperti kitu kakarang. Yahudi sadir. Maka ieu indikator anu urang dijadikeun ukuran pikeun jalma mukmin bisa kedengeran as-shalatu madunin eta salat teh ngarupakeun tiang naga. Maka kudu dipelihara ieu sakabeh salat urang. Sehingga salat wusta dirangsa jeung dipeliharana eta ngarupakeun as-shalatu daimun, nyaeta salat anu langgeng anu hate urang ruhna dina ngalaksanakeun salat teh henteu keur dijajah, henteu keur dibudak ku hawa nafsu. Maka godaan setan dina waktu urang arek salat teh sehingga dianggapna sholat teh lamun cara angka teh angka hiji, sedangkan ibadah-ibadah nusanesna angka nol. Ari angka nol teh lamun pek teu aya angka anu diharepna eueuh hartin. Seperti lamun ngalaksanakeun ibadah haji nilainya nol, bisa eta ibadah haji ngabogaan ganjaran mun ngalaksanakeun salat sebab salat angka hiji jadi angka 10. Tapi lamun pek kurang ngalaksanakeun ibadah haji ngeun ke salat daya hati ngaluarkeun urang salaku kewajiban anu muslim nisab zakat nilaina nol. Tapi lamun pek anu ngaluarkeun kewajiban zakat migawe salat kusabab diharepna aya angka hiji jadi 100. Ibadah haji kan 00 anu dua teh aya. Artinya aya eusina lamun diharep aya angka hiji.
ayah akan hijitnya tapi gawe sholat. Itu maka cek setan, hei digawe lah nusa jemaah. Ngeun sholat lah dipigawe. Lama kurang sholat dan dipigawe, berarti arti nata angka anu diharum. Nol ya kan itu. Maka gangguan setan teh kahiji dina waktu warak sholat ya. Takbiratul ihram. Kumaha ngagangguna, kumaha godana si setan supaya urang dina waktu takbiratul ihram teh was-was. Ngarasa ragu. Allah Akbar. Allah deui. Teu deuk kira-kira hayu barna. Kusabab ngarasa ragu, yen ieu sholat teh nyata diganggu ku setan. Dina niatna eta sholat nyata tumerapna dina waktu urang takbiratul ihram. Ari tadi talafut biniat mah sameneh takbiratul ihram. Alhamdulillah inna syaitan rojim bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu usalli fardho maghribi salah taro kakatin mustaqbilal kiblat diadaan lillah kita namun makhluman ya makhluman kita mah talafut biniat sunat hukumna tapi nerapkan niat nadina sholat ukoranan bibi yang ini ketika takbiratul ihram. Maka kalam Allah najalla-jalalah dininya bisa kurang diucapkan kalayan harokatna lebih banyak bisa lebih ke 6 bahkan lebih ke 15 harga Allahu Akbar ulah lebih ke was-was sebab dirinya setan menggoda kau dulu ini dalam bacaan sholat menggoda semuawi kurang keda ngartos nyaho karena naon dibaca Quran doain kita langkung-langkung yang menjanggap kebukun surat Al-Fatihah bahasa ayah mana itu jalan teh anu te apal pisan mah lebih ke pokok ayahnya semacam kulmu kita tadi semacam pati acan berarti digoda ku setan. Anu sering pisan ku urang dirasakeun godaan setan teh sok pohon mangat. Terus kitunya. Ieu teh geus 2 rokaat atawa 3 rokaat. Maka lamun bek timbul karaguan kitu eta setan sebenarnya. Urang kedah nyana anu paling seueur. Asa 2, asa 3 mecanak we 2 rokaat. Jadi tamal ku sujud sahwi. Malah ayah kene jelema teh dina waktu salat buakil. Kade eta teh keur dimainkeun ku setan. Beung urang nya salat buakil. Tuluy tadi nyaeta diinget kana barang ulah ieu. Bahkan orang dina waktu salat teh digodana ku setan teu fokus. Henteu konsentrasi teh istiqomah. Nah, anu kadang-kadang terjadi ya komo ka jalmi anu yuswana rada sepuh. Eta sok mineng. Nah, dina waktu salat meunang sok aya rasa hayang kitut. Bener gitu? Iya teh ari teu dihitutkeun dampu kesehatan. Malah setan ngagodana teh reyang-reying hayang bising. Palegeng hayang kiih. Kumaha geus sakolot kieu ari kiih sok meuni geus aya dina tungtung. Sawer-wereun. Sebenarnya itu memang lamun pek model itu kondisinya
maka orang perlu ditahan. Lamun memang eta kaayana seperti itu, maka samemeh urang salat teh kena laras-laras bebersihna nyiapkeunana, sehingga dina wudu oge para patuh jamaah teh dina wudu teh urang tos kedah ngahadirkeun Allah yeun urang teh bade ngalaksanakeun salat. Tingawitan wudu urang diniatkan, maka kokocokna pandangan urang di kumaha teh ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Kita ngahadirkeun Allah. Sebab urang bade ngahadirkeun Allah dina hate urang dina waktu salat engke, maka dina wuduna ge kedah tos biasa ngahadirkeun Allah Subhanahu wa taala. Eta para jamaah rahimakumullah, di antawisna salat usul teh ngarupakeun salat anu laras abot memang kurang sadayana. Geun ulah hilap urang supaya terhindar dina godaan setan, urang kedah nyumunkeun ka Allah ngajungna supaya kurang sadayana paparingan salat anu khusus. Apa ya, sampai melakukan sholat suhu dan Allah subhanahu wa taala. Insya Allah doa orang ini jangan kau ulang lebih ke orang sepupu teman orang sholat dan sholat suhu. Bari ini menyebutkan Allah subhanahu wa taala bikin tidak malah yang sholatnya sholat dan suhu. Para jamaah rahimakumullah, tadi isbah wudu yang menggunakan wudu terus kena dihadirkan di waktu wudu oke di hati orang minta Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ngangkatkeun pandangan atanapi dina sidakna urang ya. Eta numpangkeun pandangan dina dada urang angkenca ditumpangan ku pandangan anu katuh. Yaitu bikin kebatas oke karena sholat khusus urang. Bari yang urang teh nundukkan yang urang sebagai hamba Allah dipayunin Allah Subhanahu wa taala. Nyata makhluk anu lemah. Antumul qorbilallah. Urang sadayana rumaos yang urang teh jalmi kata Nabi hamba anu lemah di hadapan Allah Subhanahu. Lajeng anu salajeng naiknya fokus urang dina waktu sholat teh karena tempat maksudan tadi supaya urang ulah wakil, maka pandangan urang supaya fokus ya, tetap ningali pandangan urang teh karena tempat maksudan. Sanaos urang ngalaksanakeun ibadah salatna di pajurun Ka'bah. Dina waktu sajian pan urang di tempat pangkawal pan mesti dipayungeun Ka'bah caket pisan. Ulah ningali kana Ka'bah urang teu fokus tos menghadap kana Ka'bah. Sareka tahakeka teh mah menghadap ka Allah eta teh. Kada ulah dijadikeun sebagai pandangan yang kurang teh ibadah mayun Ka'bah teh ibadah ka Ka'bah ibadah maka Allah mung eta sarana kamu dijantankeun ciciran yang Ka'bah teh Baitullah sareat hakikatna mah urang nyaeta ibadah Allah Subhanahu. Sebab ya teh jadi patungan agama batur. Nah, cenah orang Islam make nguding-nguding nyembah kana ape oke manehna eta kana Ka'bah. Maka diyakini ku urang. Ku hate urang, ku iman urang. Yen sabenerna urang mayun ka Ka'bah teh lain ibadah ka Ka'bah.
numawi sholat urang kedah fokusna tempat karena tempat kan sujudan sanos dipayuleun ka Ka'bah. Ha kitu. Kecuali urang dina waktu tasahud. Dina waktu tahiyat nalika ngucapkeun asyhadu an la ilaha illallah pancung urang ditunjukkan dia balik ke direret ditinggali orang curugnya. Nah di nawak pustahya tahan satu bulan orang ditinggali karena maksudnya dan tapi orang karena curug eta ngabantos supados orang di nalaksanakeun ibadah anu khusus dan di nawak pustahya seperti itu. Sebab dina keterangan kami Rasul hari pahala sholat teh gumantung kana kekhusyuanana. Aduh malah urang ieu. Numawi dina keterangan kami Rasul mah sholat gumantung kana kekhusyuan da aya kenging sapersapuluhna. Saper 10 nama sih karena ternyata di dalam musuhan ada waktu takbir untuk imam yang awesan. Kita oke kan jam Rasul kantos. Nawisan kap para sahabat sadaya nasaha jung anu bisa ngalaksanakeun sholat anu musuh. Tu ayah sadaya nanam itu kemampuan. Eta pakan sahabat. Komuran. Tapi Sayyidina Ali nyobi. Gusti Rasul abdi pada nyobi karena insya Allah biasa ngelaksanakan sholat khusyuk. Nyasok cenah lamun. Anjeun Ali, Sayyidina Ali teh mantuna. Sebab istrina putri Kanjeng Rasul Siti Fatimah. Lamun anjeun memang bisa ku kaula rek dibere hadiah sorban panggayan. Ah, dicoba teh 2 rakaat. Di awal mah mulus we tah takbiratul ihram barang pas awe salam kolebat teh sorban anu panggayana anu sakeudeung ni bakal dipipili ku kaula. Jadi ingat kana sorban dina tungtung salatna dina waktos awe salam maka saparatosna salat kumaha cenah Ali. Aduh Gusti Rasul tesan ngolebat dina kolba awes salam sorban Gusti Rasul teh panggaya bakal dipimpin ke rumusan cenah ieu salat teh jadi usul aya nu saper 10 aya nu saper 9 saper 8 saper 7 kenging pahala kahusuan pahala salat teh gumantung kana kahusuanan saper 7 saper 6 saper 5 saper 4 saper 3 nepi ka aya nu setengahna teu aya nu langkung ti kitu kecuali kami Rasul. Lah memang di urang teh loba-loba pisannya komo aja. Tapi di waktu Kanjeng Rasul oke kan disebut khamisah teh ieu nyeta ngahilangkeun perkara-perkara anu mata dibukeun kana salat. Naon anu mata dibukeun kana salat? Di antawisna Kanjeng Rasul ning ka Siti Aisyah dugi ka marentahkeun cenah Siti Aisyah coba ordeng anu dipayuneun ieu teh nagantung kana salat kaula. Raana cen. Duka eta ordengna teh meunang naha aya gambaran atawa kumaha. Dugi ka dibuka ku Siti Aisyah sebab eta ordeng teh nagantung kana konsentrasi Kanjeng Rasul dina waktu salat kahusuana. Malah dina waktu maca khutbah Kanjeng Rasul dugika di lahan cincin Ali sebab ieu teh ngaganggu kana konsentrasi kekhusyuan dina waktu maca khutbah. Tumiba ka urang sadayana ayeuna pantas ibu-ibu nya lamun kenang teh simkuring anu nyaho ti awalna kenang teh warnana bodas teh. Nah hari ayah malu kumpah kumpah geningannya ayah nunggu ayah
aduh bawa usul politiknya mah yang kemarin karena warna beureum teh. Nah hati-hati ya teh. Lamun kelembet we ayeuna aya istri salatna mah teh mukuna hejo. Katingali ku jamaah nu sejenak istri. Ieu moal cenah itu mah euy meunang hadiah di partai anu ieu. Ibu-ibu ya, maka syukurin sepakat setuju itu bukan ke atas ya. Ruwana sarumenta nudukkan karena kebersihan hati orang bersih. Kumari pamagat ayah kendalanya mematah nyibukkan karena kehusuan sholat orang ayah itu syukur pamagat oke. Di antawisna ya contoh ya. Duh masa kiwari ada geningannya. Pak Hebring dina make sambing bari ge kecamana teh. Eta hampir sakabeh jamaah. Nah hari make sambing camana teh menang di ebrek kan di tukang. Ya teh tujuanana memang kudu kabaca terus kudu maca dirinya. Tapi hampura dina waktu sholat mah eta teh ngaganggu jeung simkuring mah kana kahusuanana. Laras kitu teh. Kelebet sampingna teh dipake eudah kabaca BHS. Atlas Wadimon. Arek kumaha urang kusuna anu diharep make samping buat termasuk imam make BHS. Memang eta teh nilaina hampura ieu mah mun ngelamoran beda anu make dedamping BHS amplopna teh nu ceramah teh jeung anu atlas beda. Pernah teh ningali ka alaman gitu keur salat keur husu-husu barang urang masbok urang ngalaksanakeun salat ari pas direrek budak ngora make kaos bobotoh Persib Bandung ya jadi kagak urang kahusuanna. Eta kabeh oge anu ngalupakeun kasibukan ngeunaan alam dunia tadi yen hate orang masih dijajah ku hawa nafsu al-humun takatur masih berkelimpangan dina kahirupan dunia di luar Allah Subhanahu wa taala. Rek kumaha urang rohna hate urang migawe salat. As-salatu daimun anu langgeng anu kedah diraksa nya eta as-salatul wusta, salatul wusta. Artosna roh urang jiwa urang hate urang anu kedah diraksa teh dina ngalaksanakeun sholatna ulah timbang ukur jasad kumpul bukan kedah. Memang secara fikih sarji oge ngatur itu dina sholat. Tapi arek mudah karena sholat khusus hati urang jiwa urang roh urang masih apruk-aprukan tehadirna Allah dina hati urang tetap bakal hese ngakotan mudah karena tahu buat sholat. Sedangkan sholat ganjaran anak kita memantungkan kehusuan anu digawe orang. Tapi ia merupakan ini pelajaran anu kedah memang diajar orang kanggo ngelaksanakeun sholat khusyu. Insya Allah saudara Kanjeng Rasul jaminan pikeun sholat khusyu ku sholat berjamaah. Maka kasadayana jamaah cobi aja urang sadayana ngalaksanakeun salat tarawih. Ibu-ibu ge sami
pada dina masjid mana, namun ibu lamun di masjid pan sae sae nak sam jajaran barisan teh ayeuna dipangkat. Pan goreng-gorengna ibu lamun pek ayeuna metakeun diri sam jajaran dina salat berjamaah di masjid dipayun utama pan goreng-goreng. Ya kitu deui bapak-bapak, lamun bapak-bapak pan sae sae nak sam jajaran teh pang payuna pang goreng-goreng. Dina berjamaah sebagai jaminan kamu sholat kurang baris bukan jeung rasul ku berjamaah mah bakal katutup mun imam teu usuh mungkin aya salah sawi imam sanajan saurang usuh kabeh kaimban usuh dina sholat maka eta nilai berjamaah luar biasa. Seueur keneh anu kana kusim kuring dibahas ngeunaan kumaha cara diajar urang sholat usuh tapi